Lah, Bagong teh sieun mah datang balik sorangan tengah waro wae. Ngagadag sieun mah ciga geleng ucing euy. Apes ujung apes. Sia mah sia. Anjing teh. Maaf atuh. Maaf maaf cung. Da urang mun boga duit mah atuh mah kudu nyusahkeun uwa. Da teu nya ku eueuhna. Mun aya mah da moal kudu paringrangkeun atuh wa. Tunggu kultus wae atuh ah. Wa wa tangkurak sieun. Hayo bantuan dewek. Ngan ceblek wae sungut teh. Apan deh ke uwa bakat? Mun bisa maku aing sorangan. Nya kebisa sia naon atuh? Nyatu we nya hungkul sia. Naon sih wa? Hayo we deka ngabahas we kejo. Ti imah keneh wa teh. Hayo wae bosen deka ngadengin oge kejo kejo we. Angkurak sia pan kejo teh mahal aku beli. Cungur. Lah. Pejat geun huluna paeh sia. Sia apal meureun harga kejo sabaraha ayeuna? Mahal mahal kehead. Pandewek teh goblok beuteung meureun wa. Itu bener nyarin wa. Gantihan. Halus euy. Huh, mun dewek jadi polisi keren bangunna teh euy. Disalut ieu mah. Jangan bergerak wa tere. Mana wa tere? Bedil tangkurakna ku aing. Wa halus teh dewek menjadi polisi. Polisi hajat lain. Atuh polisinya an wa, piraku polisinya hajat. Begug naon sia hah? Yeh, wa. Ulah sok supaya ngomong teh wa bisa teh tah ngalung-ngalung bedil ke si gede. Mun bisa mah sok turutan coba. Tong nyonyo bedil bisa kelepasan jurig sia teh. Tong mancing-mancing wae pi bang mesin gerak. Wah, tangkurak sia. Oh, halus. Halus, kelakuan teh. Best dah. Anjing teh. Aduh, wa. Hampura euy. Teka haja tadi mah. Kelepasan jurig. Wah, tadi mah moal sekali-kali deui moal, arek ngawaro ayeuna mah ka uwa. Si anjing. Hah? Lagu. Lagu kesukaan aing. Aduh, weh, weh. Nah, lagu, weh. Lagu tilumur aing, iya mah. Kenal ku, Luki, wa. Eh, wa. Eh, ah. Ayo, Pak. Pak, ayo, Pak. Ayo tuh, Pak, pohokeun we lah. Kita di mah. Tangkurak, urang joget jeung urang bergoyang. Bisa tuh, Pak. Ih, ieu lagu ti urang ye, Pak, lagu ti lembur urang. Ya hayu sia lah. Nah, ieu di lagu urang, Pak. Sok, Bro. Yeuh, kelem, Pak. Ya bisa tuh. Aing sudah di Aceh. Kalau Bang, cuma aku. Sok, kita bakal bikin ke lain. Sok, nah, terusan ya. Aduh, wak, gua jadi mana, oi? Bisa, bener. Iya, oi, lah. Kanan. Aish, ah, aish, ah. Ayo, wak. Duh. Nah, tempo dari jangking, wak. Coba, wak. Aja. Aja dong, iya. Pemikiran mobil, akhir kiamat, lah. Anjing, si wak, gagal, oi. Kerennya. Dok, gua, wak, sama. Ayo, wak. Lagi. Ah, nikmatnya. Wuih. Ya, amir rakomo itu. Sampai pagi. Malam. Geber, terus. Sampai malam.